Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim asdaqul qailin a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma rabbi syahri sadri wa yasirri amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bismillahirrahmanirrahim la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna 'adabi lasadid al ayah wallahu 'alam bi murad innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik alaih Allahumma salli wa sallim wa barik alaih Allahumma salli wa sallim wa barik alaih syakartu manallahu alaih irhamna birahmatika ya arhamar rahimin amin amin ya Allah ya Rabb alamin amma ba'an. Alhamdulillah anu kupribados dipika hormat kersana guru urang sadaya al-alim al-ulama Abi Jahwa Sinarang Umi anu kaleresan mantena dina deunget ieu teu tiasa hadir margi aya tugas di paliluhur anu kupribadosan sapi kahormat kersana ketua perumahan Bumi Sindang Panghegar Bapak Rizki Sinarang Keluargi anu kupribadosan sapi kahormat kersana Dol Mukarom Al-Ustad Haidir oke okay, al-mukarram sanahul al-mukarram al-ustad Irfan oke okay, sanahul al-mukarram al-ustad Dimas oke okay, nuku pribadi sapi kahormat kersana kesepuan urang Bapak Aib Sinareng Keluargi anu insyaallah mudah-mudahan dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin wal muslimat anu dirahmati ku Allah, alhamdulillah tipayun urang panjatkeun puji sinareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Numana dat sinareng irodatna urang sadaya alhamdulillah dina wengi ieu wengi anu kalintang mulia namung Allah oge munggu urang sadaya eta wengian Lailatul Nisfi atanapi nisfu Sa'ban atanapi pertengahan sasi Sa'ban. Alhamdulillah dina wengi ieu wengi Lailatul Nisfi atanapi nisfu Sa'ban anu sakumaha biasa urang sok ngalaksanakeun nyaeta aurid dikir tahlil tahmid oge pangosan doa terutami urang sadaya urang ngalaksanakeun ngaos yasin di luang sulan anu mana paratos uninga sadayana dina aosan yasin kahiji urang munajat ka Allah nyungkeun ka Allah pamudah-mudahan urang sadaya sing dipasihan umur anu panjang. Ya, kataatan, katakuan ka Allah Subhanahu wa taala. Eta nyuhunkeun ka Allah urang munajat. Margina taun kamari urang munajat ka Allah, nyuhunkeun ka Allah, mudah-mudahan urang sing didugikeun deui yuswa urang kana nisfu Sa'ban wengi ayeuna. Alhamdulillah. Doa urang paratos diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Ya anu wajib disyukuran ku Allah, ku urang sadaya. Numana sesuai dengan ayat tadi, la in syakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Sahasajal ma anu henteu nyukuran kana nikmat anu paratos dipasihan ku Allah, tubu adabna. Tapi lamun urang ngalaksanakeun syukuran kana nikmat Allah, insyaallah bakal ditambih-tambihkan nikmatan ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadaya sing dipanjangkeun yuswa urang sadaya didugikeun deui kana yuswa mungkin nisfu Sa'ban taun payun kalawan dipaparinan kasehatan kabarokahan elmuna kabarokahan milik sinarang rezekina amin ya Allah ya robbal alamin. Eta niat anu kahiji. Niat anu kadua di mana urang ngaos yasin munajat ka Allah nyungkeun ka Allah nyaeta urang nyuhunkeun diseueurkeun milik sinarang rezeki
kangge naon? Kangge ibadah ka Allah. Jadi orang ulah nyuhunkeun milik sareng rezeki teh kangge poya-poya, tapi orang nyuhunkeun milik sareng rezeki anu halal teh kangge ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan insyaallah ku aya nariungan urang ieu, urang munajat ka Allah, nyungkeun barokahna tina Yasin urang nu diaos, mudah-mudahan urang sada sing dipaparinan milik rizki anu seueur tur halay tur tiasa ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Anu katiluna, urang munajat ka Allah, nyungkeun ka Allah, mudah-mudahan ku barokahna padilahna pangosana sin urang sadaya, urang mudah-mudahan sing ditetepkeun iman sinareng Islam. Di mana mautna oge, urang munajat ka Allah, mudah-mudahan sing maut husnul khotimah. Eta anu disungkeun urang dina wengi ieu, nyaeta wengi nisfu Sa'ban. Nyaeta ngaos Yasin tilu wangsulan, anu mana urang sadayana munajat ka Allah, urang sadaya nyungkeun ka Allah dina hati urang anu bersih. Mudah-mudahan urang sadaya sing diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi ieu teh aya syaratna nya. Di mana urang hayang diijabah bareng urang teh kudu saling memaafkan heula. Dina sasih ieu teh nya. Sasih Lailatul Nisfi ieu teh Sa'ban teh. Lamun teh mah urang aya tutur sapa, tingkah laku pribados buah keluarga, buah putra putri pribados, pribados pribadi nyungkeun dihapunten. Sawangsulna upami aya bareng kasalahan ti bapak-bapak sadayana, hayu urang sami-sami saling memaafkan dina wengi ieu. Mudah-mudahan ku aya nariungan ieu, urang munajat ka Allah, mudah-mudahan upami aya cariosan tingkah laku urang anu temerang di hati masing-masing, mudah-mudahan urang saling bebaskeun. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Da wengi ayeuna nu paling utama mah tos puguh dina lebaran mah nya minal aidin wal faidin, saling memaafkan lahir dan batin. Nu kedahna mah dina ayeuna, da ayeuna teh upami dina keterangan mah ayeuna teh naon catatan terakhir amal perbuatan urang nu bakal disetorkeun ku malaikat nya. Sataun anu kapengker urang dicatet ku malaikat, dina wengi ieu bakal disetorkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Takuk kituna dina wengi ieu urang munajat ka Allah, nyungkeun ka Allah, di mana eta catetan urang seueur beureumna rapot urang, mudah-mudahan sing dihapus ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh maksimal genaplah nya. Ulah lima teuing nya Pak Gurunya. Upami lima mah beureum kitu nya. Tah mudah-mudahan ku ayana ayeuna urang kumpul ngariung ieu nya silaturahmi, saling memaafkan, mudah-mudahan nya amal ibadah urang anu kirang sae sataun nukap pengker, mudah-mudahan sing di gentos ku Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan sing sarae. Dan di aya Pak Guru, mudah-mudahan muta dina lima janten genep atanapi 10 sadayana. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Supados eta buku anu dicandak ku malaikat bade disekerukeun ka Allah teh sadayana sae. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Taku kituna amalan-amalan oge di samping urang ngadoa da keukeuh kedah aya amalan-amalan nu kudu dilaksanakeun. Anu kahiji tina wengi ieu teh seueurkeun ngaos istighfar ya. Anu kaduana seueurkeun ngaos shalawat. Anu katiluna zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Salajengna nu paling utama sedekah. Laksanakeun sedekah. Ti wengi ieu dugikeun kedana mati kamari, saumna, sodakona, istighfarna, dugikan kawangi ayena badi ditaikan ka sotar ka Allah teh urang parantos dihapus ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi insya Allah ku ayana riungan yege urang munajat ka Allah, nyungka ka Allah, mudah-mudahan naon pamaksadan urang sadaya sing diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Paling utama sodakoh ya, asodakotu tanhalur bala ay sodakotenya eta karena enggak yakin kena orang kenging musibah ya. Komo alhamdulillah tadi ngadangu ibu-ibu ya, istilahna mah hayu tina orang ngadamel kupat sayur, hayu orang ngadamel ya, eta mudah-mudahan disingkal bet kana sedekah. Mudah-mudahan ganjaranna oge ibu-ibu na bapak-bapak na mudah-mudahan sing ditambi-tambi milik rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin
kaum muslimin wal muslimat anu dirahmati ku Allah, hayu urang laksanakeun wae aurid urang sadaya anu biasa dilaksanakeun, sadacan urang laksanakeun Yasin, hayu urang hadiah heula, dikir heula, tahlil heula ka ahli kubur urang sadaya, pamuda-mudahan khusus bihusus ka ahli kubur urang sadaya, ibu rama urang sadaya anu paling utama urang munajat ka Allah anu hadir di dieu, nu teu hadir di dieu khususna warga BSP, mudah-mudahan sing dipaparinan milik rezeki anu seueur tur panjang yuswa kalayan sehat wal afiat, amin ya Allah ya robbal alamin. Insyaallah kanggo hadiah ku pribados bade dipimpin upami Kang Yasina kebetulan bade sanggakeun ka Senal Bukarom Ustaz Haidir, upami pangaosan duana bade disakaliguskeun wae atanapi bade sa Yasin saya sih duana bade sakaligus dan terjasin tilu kali. Nah, kanggo duana insyaallah ku pribados bade disanggakeun ka kesana Senal Bukarom Ustaz Dimas. Oke, Kang Eduana, mungkin nuka dua, kasih nol mukarom alusan Irfan. Insya Allah, urang sami-sami, dan urang masyarakatnya, Ustadz dia, insya Allah, kubarokah na Ustadz, mudah-mudahan sadaya na, oke, mudah-mudahan sing ditampiku Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, itu na, maka urang ngawitan istighfar helanya, urang istighfar ke Allah, dilajengkeun karena ngawas dua kalimat syahadat, teras urang dak dikir tahlil sareng tahmidna. Oke, memimpin hadiah memimpin wawasan Yasin nyata saya ulah Bukarom Ustaz Haidir sareng ketua kesepuhan urang sadaya Bapak Ayam. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wa dunub. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim bil alamin innaka hamidum majid. Astagfirullahaladzim. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa duriyati wa ahli bayti syai'un ila ilahum al-fatiha. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Suma ila hadrati silsilatil qadari wa nafsi sabani wa sultani aliyah wa imami ulama Sayyidina Abi Bakri wa Umar wa Usman wa Ali radiyallahu anhum say'uni laylahum al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
summa ila hadrati arwahi arba'ata imma mustahidin wa muqallidihim bidini wal ulama wal amilin wal fuqaha wal muhadisin wal fuqara wal mubashirin wa sadati sufi al muhaqqiqin wa tabibi isyani ila yaumiddin syai'un ila ilahum al fatihah. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. Summa ila hadrati arwahi jami'il awliya illahi ta'ala mimma syarikil ad illa maghribiha bi bahriha wa bariha min yamina illa simaliya hususan ila hadrati sayyidina Abi Qasim al-Junil ba'dal wa sayyidi Syekh Ahmad Badawi wa sayyidi Ahmad Rifai wa sayyidi Syekh Jafar Siddiq wa sayyidi Syekh Abi Yajid Bastami wa sayyidi Yusuf al-Hamdini wa sayyidi Hasan al-Harkani wa sayyidi Mahruf al-Kurhi wa sayyidi Sari Sakti wa habibi azami wa taifati wa usulihim wa usulihim wa upurihim wa anisilsilatihim wal ahidina minhum al-fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu dinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati sayyidina wa maulana sultanil awliya Syekh Syarif Hidayatullah wa sultanil mahmud wa ila ruhi sayyidina Syarifah Mudaim wa sayyidina Yahifah Mestagama Pasembangan wa ila ruhi sayyidina wa maulana pangeran Cakrabuana wa ila ruhi Syekh Mursahadatillah khususan ila ruhi sayyidina wa maulana Syahdatil Kahfi wa ila ruhi bayanillah wa ila ruhi adipati keling wa ila ruhi jamil awliya ila warasalatin wa ahlil kubur alladhi yukbaru fi gunung sembung wa gunung jati wa usulihim wa upurihim wa ahli silsilatihim wal ahidina minhum agisna biidnillahi ta'ala wa bikaramatihim wa nas'aluka wa syafa'ah wal karamah wal ijajah syai'uli laylahum al-fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati asadatina wa asadatina wa ila hadrati masail haji Siddiq bin Idrus wal haji Hasan Basri bin Abdullah wal haji Kurdi bin Asma Wijaya wal haji Riyani bin al haji Siddiq wal haji Ismatullah bin al haji Kurdi wal haji Musin Baidui bin Mama al haji Hasan Basri wal haji Mutar bin Gintong wal haji Baisuni bin al haji Hasim wal haji Abdurrahman Hudri bin al haji Syafi'i Mama Kiai Haji Raden Hidayatullah bin Mama Kiai Haji Ruyani Kiai Haji Raden Abdul Basit bin Kiai Haji Raden Hidayatullah Kiai Haji Raden Abdul Somad bin Kiai Haji Raden Hidayatullah Mahaji Barikotun Napisah bin Mama Kiai Haji Ism Suma ila arwahi khususan yala kubur almarhum Mama Kiai Haji Raden Amang Muhammad bin Mama Kiai Haji Muksin Suma ila arwahi khususan yala kubur mangasebatan pun bapak-bapak Haji Muhammad Anwar bin Mama Kiai Haji Misbah bin Oman Nurham Raksa. Suma ila arwahi khususan yalar kubur. Almarhum pun ibu-ibu Hajar Haramwati binti bapak Haji Muhammad. Suma ila arwahi khususan yalar kubur. Almarhum pun lanjut Cecep Tati Suwartati bin bapak Haji Muhammad Anwar. Suma ila Cecep Suwardi bin bapak Haji Muhammad. Suma ila arwahi khususan yalar kubur.
Pun bapak-bapak nan Sutisna bin bapak momon subaila arwah khususnya al kubur mama Ki Haji Misbah bin Amanur Hamrak satu Haji Nono Terapan bin Timpok subaila arwah khususnya al kubur bapak Haji Mudari bin bapak Haji Mudari subaila arwah mama Ki Haji Rosadi bin mama Ki Haji Ibrahim subaila arwah khususnya al kubur anu kawit nu ngeget ieu tempat ieu kampung khususnya kampung Sindang Palai Umi Sindang Palai anu kawit anu ngeget ieu kampung Cijeung khususnya Allahumma gfir lahum warhamhum wa abihi wa abwanhum. Allahumma gfir li wali walidayya warhamhum kama rabbayani shaghira. Wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wa abad syai'u lilailahum. Al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu Dinas siratal mustaqim Siratal ladina anamta alaihim Wairil maghdubihim waladdallin Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم إذ أنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون لا إله إلا الله والله أكبر Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma ya jalal ila yu'annu alayka ya jal jalal wal ikram. Ya jal tauli wa kibani la ila illa anda zaharan ladina wa jaral mustajirina wa ma'mana wa ha'mihi fi A'udhu fi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Hadiatan wa silatan wa rahmatan najilatan wa barakatan samlatan ila hadati habibina sabrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Allahumma gfir laha warhamha wa'afi wa'fu anha. Allahumma gfir laha warhamha wa'afi wa'fu anha. Allahumma gfir laha warhamha wa'afi wa'fu anha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah urang sadaya parantos ngalaksanakeun dikir, tahlil, tahmid, oge pangosan yasin anu seueurna tilu kali anu mana mudah-mudahan yasin kahiji urang munajat ka Allah, mungkin ka Allah mudah-mudahan urang sadaya sing dipanjangkeun yuswa urang sadaya bari ditetepkeun iman sinarang Islamna, oge mudah-mudahan urang nu kadua na munajat ka Allah mungkin diseueurkeun milik sinarang rezeki kalayan ibadah ka Allah, nu katiluna mudah-mudahan urang sadaya sing ditetepkeun iman sinarang Islam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.